A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun para wargi baraya sadaya wilujeng tepang di channel Mirama Mekar Pawenang tetapi MMP Production. Alhamdulillah dina waktu ayeuna urang tiasa riung pulung di ieu tempat kalayan dina kayaan sehat walafiat. Amin. Karesan dina waktu ayeuna kasumpingan Mama Google di Mama di manten Jalan Cagak. Alhamdulillah para wargi MMP terus kasumpingan Mama Google panginten dina ieu kesempatan sakantenan urang naroskeun dan napi nyuhunkeun penjelasan perkawis kriteria mencari istri solehah menurut syariat Islam. Mangga urang sadaya nyakseni. Assalamualaikum Mama. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aturan wilujeng sumping rekan di mat peci atur nuhun pagertos samilingi di tempat orang taros-taros perkawis kriteria istri solehah kangge nya mohon karasen kan dunya lira. Eta menuju ayeuna teh nuju ngaduda. Gitu ayeuna orang kangge pedoman hidup lah atau napi mencari istri solehah teh kumaha orang taroskeun ka Mama Google aturan Mama mangga paktosna. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabil aziz a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ad-dunya'u mata wa khairu mata al-mar'atus salihah. Sadaqallahul azim wa balagha rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Dipayun wargi sadaya simkuring sanuk-sanuk dina ieu kesempatan disupri kanggo adugikeun kriteria istri anu solehah anu ngajadikeun idaman para pameget atanapi para suami sehingga benar-benar aya dina kahirupan selayakna seperti rumah tangga Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab sae jeung burukna rumah tangga atau bahkan negara tergantung akhlakul karimahna seorang wanita. Ari wanita teh ngarupakeun tonggakna atanapi barometer saena hubungan komunitas pameget sareng istri. Rumah tangga bakal sakinah mawadah intina kumaha istrina. Negara bakal aman, bakal timbul kaberkahan ti langit jeung ti bumi lamun di antara para suami ngagaduhan istri anu solihah. Rumah tangga nya kitu keneh. Lingkungan alit nya kitu keneh. Komo bahkan negara. Sehingga Kangjeng Nabi pernah nyarios di salah satu hadisna
ari istri teh ngarupakeun tihangna negara. Upami istri tihang negara, pasti negara nu paling ali teh rumah tangga. Beresna rumah tangga teh tergantung ayana seorang istri solehah. Kaluarna atanapi munculna generasi anu berkualitas, berakhlakul karimah, tergantung didikan seorang wanita solihah. Pamiku urang dibongkar naon atuh kriteria anu disebut istri solihah, sehingga Nabi pernah ditaros. Bahkan eta istri solihah teh tiap pintu surga nawaran supaya lebet hayang kalebetan ku seorang wanita solihah. Kangjeng Nabi masihan syarat lamun hayang disebat wanita solihah. Kirang langkung aya 4 kriteria disebut wanita solehah. Anu kahiji saur Kangjeng Nabi, wanita solehah teh nyata jalma atau hiji istri anu istiqomah negakeun salat. Minimal salat 5 waktu. Eta. Terus anu kadua, kriteria wanita solehah anu bakal ditawaran ku setiap pintu surga nyaeta anu rajin puasa nalika datangna bulan Ramadan. Anu katilu saur Kangjeng Nabi, kriteria wanita solehah teh nu jadi idaman para suami jeung calon para suami nyaeta wanita solehah teh anu katilu syaratna teh anu bisa ngajaga fitnah nalika suamina teh aya di bumi, bisa ngajaga kahormatanana. Anu terakhir nyaeta ciri wanita solehah teh anu bener-bener taat ka carogena nalika diparentah teu baha ngajalankeun diparentahkeun ku carogena, salami eta parentah carogena teh teu bertolak belakang jeung hukum syariat Islam. Nu kumaha wae nemai eta disebut wanita solehah. Sementawis penjelasan anu singkat simkuring dugi ka dieu. Bila aya pertarosan hubungan sareng wanita solehah, insyaallah urang buka sambil ngobrol sasarengan, mudah-mudahan cing aya manfaatna maslahatna khususna kanggo diri abdi umumna kanu sami anu nonton kana ieu acara kalebat urang sadaya anu sami hadir di tempat. Sakitu anu kapiatur, billahi taufiq wal hidayah wal inayah wal afa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hatur nuhun pisan Mama, aduh Sami-sami. jelas entre cing orang taroskeun ka juragan. Naon wae eta nu opat teh? Anu opat teh di antarana tadi mu telepat namanya Aras. anu ngajaga kahormatanana, Oh. anu kahijina deui anu puasa, Oh. anu kahijina deui nyaeta ngajaga waktu salat begitu. Laras. Tanu kaopat naon tah labri abdi teh yeuh. Anu kaopat teh nyata nu taat ka saroge. Oh, nuhun. Mama bade tumaros teh yeuh. Mohon. Aya unek-unek ya. Ari nu janten istri solehah teh anu sok nganggo jilbab wae, Laras. apa anu sok ka masjid wae, apa nu kumaha? Hatur nuhun karena pertarosanana. Di antara salah sawios wanita solehah teh anjeunna nu tadi secara gemblangna taat ka Gusti Allah, taat ka Rasulna, jeung dina kahirupan di alam dunya taat ka carogena lain hartina kedah sujud. Nah, terus kumaha aplikasinya dina kahirupan? Lamun di rumah tangga, di rumah tanggana, lamun di masyarakat, di masyarakat. Memang di antara salah sawios ciri wanita solehah teh anjeunna anu ngamalkeun kataatan ka Allah Subhanahu wa taala nyaeta ku nutup auratna. Upami ieu pertarosan ari istri
nu disebut wanita soleha nurutkeun syarat Islam oratna semet mana. Tah saur Kangjeng Nabi oratna istri teh nurutkeun syarat Islam sadaya anggota badan kecuali muka sareng telapak tangan. Tapi ulah ngajadikeun asa tos jadi wanita soleha ku tos ngeunakeun jilbab penutup aurat sementara akhlak jeung hatena teu acan ditutup. Teu ngajamin setiap anu berjilbab anu pakaian layakna seperti wanita nyerminkeun benar-benar wanita soleha. Kedah aya buktina dina akhlakul karimahna. Punten zaman ayeuna geus jadi tren namina jalmi nganggo jilbab, anu acuk-acuk seperti muslimah. Tapi terkadang ironis paradok kanyataanna casingna wanita soleha tapi ucapanana, perilakuna bahkan kacarogena. Kumaha akhlak kacaroge, kumaha akhlak katatangana dina ucapanana tinggal tingkah paripolahna teu mencerminkeun ciri-ciri wanita soleha. Alangkah saena jilbabna tertutup, hartina sempurna, tapi akhlakul karimah oge sakadis disesuaikeun. Ulah sampai antara casing, topeng sareng kanyataan ciri wanita soleha berpatojannya. Kada selaras. Di antara memang ciri-ciri wanita soleha teh sok rajin naon, tapi ulah ngajadikeun tren atanapi kebiasaan, jadikeun sarana supaya eta hiji istri angkatna ka pangaosan ti bumina ka pangaosan teh. Ciri wanita soleha teh selalu minta izin ka caroge dina harti bade tolabul ilmi, bade nganelan keyakinan, keimanan supaya ibadah anjeunna teh langkung berkualitas ka Allah Subhanahu wa taala. Ulah sampai kang ngaji sering angkat ka pangaosan tapi kadang-kadang perilaku di rumah tanggana terutama pergaulan sareng carogena asa pajauh. Sareng carogena kadana langkung sering angkat ke pangaosan, langkung katingal disoleh perilakuna dipayunin caroge. Di zaman ayeuna terkadang orang sok tertipu ke penampilan. Penampilan penting. Bahkan Nabi ulah sakali-kali, para ulama menyebutkan ulah sakali-kali katipu penampilan. Walaupun penampilan itu penting, perlu kurang. Sabab ayana penghargaan orang lain ke urang teh lantaran penampilan, tapi penampilan kadah dipertanggungjawabkeun melalui aplikasi keimanan, kasolehan, kapayunan Allah Subhanahu wa taala. Ucara benar-benar niat lillahi taala sanes dibuat-buat. Eta diantarana. Utamana memang seperti itu, rajin ka pangaosan. Tapi lain hartina waktuna dieuseun ku pangaosan sementara suamina murang kalina diantep teh diurus. Eta teh diharapkeun ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga disebutkeun istri teh disebut bidadari dunia. Kadahna nu disebutkeun di salat teh kedah jadi benar-benar bidadari dunia sehingga lahir kalimat saur Kangjeng Nabi baiti jannat. Ulah sampai ke timur bertolak belakang, istrinya rajin ngaos, tapi rumah tangganya makin hancur. Sekalipun badai ngaos tanpa aya izin suami, naudzubillah min dzalik seorang istri dikenging angkat lamun eta caroge gaduh maksad anu dikengingkeun ku hukum syariat. Istri seorang wanita soleha kedah taat ka carogena. Eta diantara penjelasan anu kusim kuring teh sadugikeun mudah-mudahan teu puas oge aya penjelasan lain mudah-mudahan langkung maksimal deui. Sakitu nu piatur. Tah itu nian istri soleha teh kade tadi mama nyarioskeun non ulah pagentos sareng istri kajajaden. Pengen gitunya mama. Baraya sadaya alhamdulillah panginten acara orang
pungkas ku doa sareng tutup sareng doa mugi acara ieu ngajantekeun hiji barokah ka urang sareng ka sadayana. Atur nuhun Mama. Sami-sami ya. Sakantenan di doa di request gitu. Mangga. Alhamdulillah acara tos dugi kana akhir anu singkat tur sederhana ieu. Mugia anu sami nonton dina ieu acara ulah sing hapunten dina sadaya kapirangan sareng kaluputan simkuring oge rekan sadaya. Penjelasan anu saudara mudah-mudahan sing ngajanten motivasi ke urang sadaya supaya urang dipasihan bener-bener mutiara di alam dunia ieu anu ngajadikeun kenikmatan ibadah. Sebab saur Kangjeng Nabi bahkan para sahabat nubatkeun nikmatna urang nalika urang gaduh batur hirup anu bener-bener taat ka Allah. Lamun eta batur hirup urang taat ka Allah pasti taat ka suamina. Caroge oge nya kitu sayang ka istrina. Bahkan disebutna oge anu disebut wanita solihah teh perhiasan nu kasida agungna dibandingkeun jeung perhiasan kamewahan nu aya di alam dunya. Ad-dunya ummata saur Kanjeng Nabi ari dunya teh sakatut eusina teh perhiasan. Tapi wa khairu mata'iha anu pangsae-saena perhiasan di alam dunya teh al mar'atu sholihah, wanita solihah nu bakal jadi pamimpin insyaallah yakin demi Allah nu bakal jadi pamimpin ratuna para bidadari di alam akhirat oke. Bakal karaos berkah jeung rahmat Allah Subhanahu wa taala nalika urang gaduh batur hirup disebut wanita solihah. Amin ya rabbal alamin. Ayo urang ngadoa mudah-mudahan urang jeung dipasihan Allah Subhanahu wa taala kakiatan kaberkahan oge rahmat magfirah urang dipasihan batur hirup bener anu bener-bener taat di samping urang kada bisa jadi contoh pamimpin bisa ngabimbing istri urang batur hirup urang disebut wanita solehah. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala rasulillah ajma'in. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma aghnina bil 'ilmi wa zayyina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil 'afiyah. Ya muqallibal qulub tsabbit qalbi 'ala dinik wa 'ala ta'atik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.